Saya keur ngarit. Keur ngarit Ibu atuh Ibu. Mana ya Allah, ya awe geulis-geulis tingali aslina ngarit ya Allah. Aslina Ibu. Tuh, Ibu, abi mah yang ngabuktikeun ka dieu, ka dieu, buru. Papat ya ini. Nya Ibu. Kan di heula papat. Tah tingali urang kampung Nagrak mah tingali sok calik neng. Aduh Ibu isi. Calik. Tuh tingali ya Allah Gusti. Asli napat itu keur ngarit. Aslina Ibu. Iya kan gitu. Sapoe sabaraha kali ye ngarit teh. Kali Bu. Kakak, pasihan eta Kak, bungkusan Kak. Ibu ka mana Bu? Bade masihan sedekah Jumat berkah eta. Insya Allah. Bungkusan. Dua jeung keur ibu. Tuh. Asli apa sapoe sabaraha kali eta papat. Sakali Bu. Sakali Bu. Sehari teh sakieu. Boga domba sabaraha hiji. Kos 7 ya Allah. Ari papat asa aneh mah nya ngarit nih geulis kieu. Ya Ibu. Kabayang teu tuh tinggal ieu. Ai Wiwi teh ka mana? Ka ditu ku jalan. Ibu geus hampir-hampir sajam 2 jam. Papa ka dieu tah. Tuh. Lumayan Ibu. Alhamdulillah. Aya iya aya soto Bu, tah soto kari. Allah, Ibu. Alhamdulillah Gusti. Nih geulis. Ibu sakedik ge nya wios nya. Alhamdulillah. Amin, alhamdulillah eta Gusti hapunten nya sakedik oge. Ku geulis ibu aduh ya Allah papat. Amin amin. Gaduh kabogoh tuh bapak. Tos nikah teh acan. Atos Bu. Oh Gusti, Gusti ari saragena ka mana? Atan murangkalihna teh ramana teh pupus. Saha? Saragena ieu teh. Tos pupus. Atos. Jadi janda ieu teh. Atos yuswa itu satahun. Janda ya Allah. Ayeuna murangkalihna tos bade 4 tahun. Tuh karesan milih aya nu bade. Kaneng papat murid teladan. Ibu abi teh anak ieu mah. Ibu abi teh aya bujengannya, aya bujengan keneh tuh bade ngabagi nu kieu kanggo ka wi Jumatan. Ya tuh ibu aya aya gaduh murangkali gaduh ikro. Osok murangkali alit. Aduh iya tapan putar ieu teh tos sakola. Mananya? Tah, ieu ikro hiji dugi ka genep ibu. Mohon eta kanggo mohon doakeun abi sing seueur di rezekina. Ya Bu, sing enggal naik Bu. Naik kapal. Amin naik haji. Naik haji. Amin.